Ieu Mang Kahir ka mana euy? Kesel urang sorangan. Eh, si mana? Hah? Si mana? Nya ilmu aing euy. Ilmu. Heeh. Kurang ge ilmu naon maneh? Pancasona. Ah, aing mah ilmu Pancasila. Ki satu, naon? Ketuhanan yang Maha Esa. Hasil kurang eta coy kieu hawi. Saha ieu? Preman saha? Saha sok? Kini ieu saha? Oh gagah amat tuh. Tuh, ay. Oh gagah amat. Saha preman di dieu? Sok ngaku saha? Tuh. Nah. Ah. Ah. Ah, saha eta, Gen? Ayo, bayar. Wah. Lihat ya, usung-usungan urang cenah main bola bagian ngelawan main bal paste. Heueuh lah. Heeh, aing bisa juggling ya, gitu. Tuh, aing bisa ancan madun haling aneh ulang halangan. Tuh, bisaan belah. Jangan jangan budak heueuh. Jangan ajakan ka timur heueuh. Naon ini? Badak sidi. Heeh. Badak Lampung. Oi, bacana. Si Jumin teh dek balik cenah. Aduh, kumaha tuh ieu euy. Bagi mah geus dijual deh ieu. Numpang mah dekat tuh kami sudah slim. Sudah slim boga ieu mah. Boga euy. Heuh atuh lah. Kumaha tuh posisi geus kieu. Nyongpang. Slim dia. Aing tas si ieu ya, tas si apa Mar. Belanja pan si Jumin teh dek tes ek balik ayeuna. Eta beungeut nya hampa kitu. Jiga nu pusing. Heuh pusing aing boga ieu mah kumaha. Pikiran ieu mah mun numpang heula di imah nyana kajen teu. Heuh, sot. Excel poe. Teu nyaho. Salilana. Salilana lah. Heeh, kajen teuing salilana. Heeh, tunggu lah itu. Nah, balik si Jumin. Nuhun atas tumpangannya. Aduh aing. Nah. Met, ai si Jumin teh balik naik jam sabaraha? Nyau pan. Tat tat tat. Ya boleh tas Instagram. Lah euy, ke sampe si Badrun teh yang si ieu si Jumin teh pan aing teh nyaho teu boga motor. Anjing ieu si Memet yang SMS naon euy. Teang si Juminten ayeuna. Oh, heuh, siap, siap, siap. Teang lah. Ya kebayang pola kondisi imahnya. Mbak, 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 mbak. Sing temani. Mbak, engke mah teh. Boleh ka asup ka imah ya? Cak-cakan di halus. Nyari jalan kondisi imah ieu ya, boleh kabar, Mbak. Aduh, aya lampuan. Aya boneka dong. Mah aing mewah tuh, loba segala aya disco bisi nyen ek ngadisko tuh. Anjing. Aduh, anjing. Eh, Bang. Ari foto mantan. Foto mantan di dinya mah. Ya ya. Edan. Di ini Sare di dieu. buat pemajikan uing ya segala aya tuh. Ini harganya 1 juta, 2 juta, ada yang 3 juta. Ayo bajingan nih, euy. Jeung aya awe euy. Si Juminten ditanyaan. Apa lu dengan si Juminten? Heeh. Ya aing teh tah nemu si Memet cenah. Memet. Si Memet salaki jalan. Oh. Si Memet. Buat naik, buat, buat, buat. Ditungguan si Memet ya. Si Memet. Si Memet apa? Wah. Ale ieu saha di preman, pan pan. Mas, Yun. Aduh. Aduh. Si Dahirin euy. Jadi kuat ieu ayeuna euy. Dahirin, Dahirin. Oi, Jeung mental cai we ge. saha? Si Daslim. Mana yang dihaus euy? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anjay, anjing aing teh Eh, saha eta euy? Bos bos Badrun tawa ya, tawa ceng euy. Tah enak kita minum geus, Pak. Euy, jangan. Ayo saha euy di mana? Eh si Mimin peng. Ayo saha euy? Woi sok karinum euy, tong sugan-sugan sia. Sok minum minum. Anjing caina tiis mah. Ti kudum mah. Caina ti kudum ya. Ieu saha? Ieu saha? Bet. Saya. Eh, mau naon di ditu? Uing teu mau naon he. Ipan urang teh pesen ieu geuning naon. Kenalan. Boneka jeung si ieu jeung si Kuya jeung si ieu. Tinggalan di ditu di bandara eh. Aduh teuing. Aduh teuing. Mang hayang kokolot aing. Oh, oh, ini mah ini. Oh, iya kokolot. Anjing, anjing, anjing. Halus ieu na. Oh, geuning simpring. Ngomong-ngomong. Nah, kanan di kampung kieu. Di kampung kieu kan ari kieu lah kompas mah kieu lah sarua jeung nipu. Wah. Kapan mana tempat wae enak kieu teh. Ngan si doa naon teh nyaho. Jeung kalengna kokonut sina goreng tahu ieu. Goreng simpring mah. Jangankan jangan tahu, kamu sudah di mana, mah? Mamski nya geus teu mau naon? Nama naon mau naon atuh? Atuh mau onta. Atuh kumaha onta na ari sia? Mau onta anu aing moal kabawa, Neng. Heuh. Eh, minta duit. Eueuh aing teu duit aya ge sakieu rupiah lah aing mah. Ku ampun. Can meuli pampers. Ya. Ini 10.000 mamahi. Di sini mah karena segala atuh ari sia mikir. Panjang meuli oge, meuli sarini ge tuh 5 geus beak endong geus eueuh. Atuh hakan we uut ku sia. Aing teh asa mawa diajak si Kuya teh. Masuk atuh dikeun ka si Kuya. Ya, Kuya aduh ini buat main PUBG ngelek-ngelek. Bagus nih. Anjing, main HP sia euy. Tuh. Apa cuy? Ya, cita. Ya, kan duit 100.000 kurang keneh. Dijang naon uut urang aya. Eh, pan tadi ge nganukeun kerak aing mah, geus kuliah. Geus teulian di dari baik. Ya tuh ya aya 10 bulanan. 10 bulan kan. Heeh, dari sia mikir atuh aing teh gawe di Arab. Aing ge teu dibayar ngojek. Aing teu bayar. Bayar memek di sia da duit 100.000 euy. Lumayan ke jang Yang komeng beli gading. Gawe isuk mah. Kamu sudah embernya sudah ada. Banyak yang jual. Ya, kan gue lagi sibuk. Sibuk apa? Kan kata lu Mah kan bari apa-apa. anjing eta na. Mah bari anjing eta na eta ngarita jam sabaraha? Jam sabaraha? Apa sih ya? Ini buat apa, Sep? Ini mama tahu sendiri cenah. Lemak dan bau amis hilang. Cenah burung. Henteu, tepan abina tos di ditu akunya. Mang, mang, ya dicepuh roh mendingan nasi. Mantap. Kamu sudah beli kambing. Oh. Sakumaha? Ada. Iya, ada nih. Tah, sama eta ada deui lagi. Sahanya aing. Sorana kieu kieu teuing. Wewe wewe teuing. Tah. Balik lagi teh. Kapan geus teuing? Nya. Baliklah aing ge. Ya, balik. Erek aing. Loba ieu bisnis. Balik lah aing lo, coy. Boy. Oke lah tuh, oke lah yuk. Ya, Wajar lah. Enak tuh lagi masakan Sajuro. Wajar kan lagi sholat tobat ya emang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hayu atuh Dedi urang kita pulang. Ih, ari Mamski, apa ieu geus dijual? Naon anu dijual Dedi? Di mana bumina? Ih, ari Dedi eta teh meuli duit di Arab, geus dijual pakai naon Dedi selingkuh. Si Suban lagi Dedi mah teh selingkuh pakai iya pakai si ieu teh kawinan si Toat teh. Atuh tulus bubarkeun ku RW deket Covid. Heeh, atuh Dedi percanten Mamski mah. Canten pisan makanan Dedi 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 cinta. Ya, ya Mamski. Kayak ya penting teh pakai acara kan di paling lembur. Hajatan naon? Hajatan. Minta duit 50.000. Ari tadi kan bayar 100.000 kan itu Dedi. Apa iya naon namina teh ah. Mie. Beli mie. Atuh tenang Dedi tenang kan diberi duit Arab. Kali Arab mah paling 1.000 ge berarti 15 jadi 200.000. Arab tenang Dedi tercinta. Yang satu Dedi, mau si erek mandi. Tah, kamar geura aya 3 kamar nya opat eta teh. Aya aya sia. Aya opat WC, sakamar teh opat WC. WC-na alus henteu. Alus, WC bintang 5 WC. Anter atuh Dedi. Lah, ulang gek mandi ya. Yang mandi. Bisa kieu ku sia hali. Cik sok. Duh dulu aing ge bisa ya da. Ah, nu kieu lah, ieu cik Yo, sia. aling. Masuk ke gabah ka urang. Kumaha cik? Ah, damai subscriber. Ulah poho di subscribe. Nah, nah. Ah, anjing. Ayo. Tah, ke amun subrek aing geus 1000 ku aing bere baju kieu ya tah. Sponsoran tah bareng Julo Spesial. Tah dikit koping kieu lah poho subrekna. Subscribe, subscribe. Cingit sia. Paling. Ayo, ngomongin. Ini nom. Nasi liwet sekolah. Anjing, aing enak mah, aing ada. Ini kanyen video aja ku ibu gue. Ya, ya giveaway engke ya ya baju ya ya ulah poho. Link. Nasi liwet sekolah. Dia jatuh. Di ditu kene, ek nyen video ieu teh aku buku uh. Ada anjing lah. Kunci ge aing da aku aing. Buat Dua pakai naon Dedi selingkuh.